Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana tepangkeun nami abdi Lutfi Abimanyu Aliamin. Kali ieu abdi bade nyarioskeun carita dongeng Situ Bagendit. Mangga dangukeun. Hayu urang ngadungukan. Rarengengkeun dinten ieu urang bade ngadungukeun dongeng anu judulna Situ Bagendit. Hayu urang mimitan jaman baheula di Jawa Barat aya hiji desa anu lolobana pangosina digawe jadi patani. Lemah desa anu kacida suburna pohara mantun para patani. Empikeun ngahasilkan loba pare kalayan kualitas anu hade nanging. Sanaja kitu, para pengungsi di dinya masih hidup kemiskinan. Ieu sadayana disebabkan ku aya tengkulak koret anu beghar raya ngaranan Nyai Endit. Hainai Endit nyaeta saurang randa beghar anu cicing di desa eta ti saparak salakina maot. Manehna meunang warisan mangrupa kakayaan anu kacida lubarna hanjakalna. Hal kasebut malah ngajadikan manehna jadi kikir jeung congkak. Nyai Endit bisa ngagancet para patani anu cicing di desa ku cara maksa maranena pikeun ngajual paranena kalayan. Jeung nalika suplai beas masyarakat beak. Maranehna diwajibkan meuli ti manehna MG kalayan harga anu ngalumbung luhur. Hal-hal kieu kalukeun unit ieu pohara ngarugikeun masyarakat anu hirup di desa kasebut harta lubar lebir anu dipindahkeun ngan ngadika beki koret. Jeung ngan mikirna dirina sorangan unggal aya warga anu datang menta bantuan. Anditina bakal nolakna kalayan angkuh hal. Ina leuwih resep ngahabiskeun jeung mamerkeun hartana ka penduduk satempat kalayan sombong. Stelna anu tidatakan salawasna wae ngadudungkeun pakara pikeun panduduk sabudeurkeun. Nyieun penduduk desa kalaparan lantaran maranehna mimiti bekan bahan kadarahan tapi di sisi. Indi terus ngayeukeun pesta mariah kalayan kadaharan mewah hai ini waktu usum halodeuna datang. Dina hiji poe anu pohara panas di dieu deui ngayakeun pesta anu kacida gadena. Hal ieu nyieun penduduk setempat mangsa hariwang kana suplai beas maranehna anu baris geura beak. Di tengah ramena pesta anu diayakeun dikajokan Endit datang saurang pangemis kolot. Anjeunna ngagamen pakean jeung jalana nu geus buluk hae. Pangemis eta lumpangna ngabukeun kaliwatan ieu warga ngalayangan tetepap. Sarta magihan yang ti imahna Nyai Endit anu digali pangemis eta ngarasa kaganggu. Manehna oge usaha ngayakeun penjaga pangusir pangemis eta di timana hae. Ngara Endit manehna ti imah kuring. Teu ningali jeung maneh kuring keur pesta. Maneh ngagunggu sakabeh kagembiraan kuring. Caik Endit bari ngalokeun hae. Ceuk Endit bari kalokeun hae. Poe geganti waktuna Endit kaluar ti imah. Manehna manggihan itek tu ane mancep tina. Manehna oge saterusna menta penjaga jeung warga sabeneungan pikeun nyambut ieu eta. Tapi teu aya saurang warga oge anu hasil nyambutna. Next ngarasa kaulang nalika manehna teu kahaya balik deui nempo nu ngemis di antarana karuman warga. Nyai Endit tuluy nuduh si pangemis anu geus macepkeun itu ti luhur. Manehna tuluy menta si pangemis eta pikeun nyambut ituk. Jeung menta manehna pikeun ngura angkat suti desana wanina pangemis kolot. Bisa etik eta nancep alasan lempah maneh. Ayeuna cabut jeung geura koper kanca deui. Pangemis kolot eta nampo Endit jeung leupan geura ngabulkeun pamentana. Sang pangemis kolot geura nyambut itek kasabut warga oge heran. Naha pangemis eta mampu ngalakukeun hae. Dasar cabut ujug-ujug keluar cai anu terus ngocor di tempat kasabut. Cai eta terus ngocor tanpa euran besi lila. Aliran eta beki diracun ningkat nepi ka minuhan jeung nilemkeun tempat eta. Sakuna warga desa ngguat-guit ngungsi nekan tempat anu leuwih tinggi. Tapi beda jeung Nyai Endit.
Manehna embung ngelepaskan hartana sanajan cai. Manehna leuwih milih cicing di imahna jeung harta bada perhiasan mewah. Nepi ka akhirna manehna tilem jeung imah jeung eusinna. Pamungkasana tempat eta robah jadi Situ Anu. Tuluy di anggaran Situ Bagendit kita tina carita Situ Bagendit. Urang bisa diajar pikeun tetap rendah hate dina kayaan. Sebab eta kabeh ngan ukur titipan anu sukuduna kudu. Urang syukuri carita Situ Bagendit oge pikeun silih bagikeun ka sasama kitu dongeng Situ Bagendit tina dongeng Tanah Jawa. Panggih deui dina carita-carita saturnas. Dadah.